Kapihatur ka pamirsa wilujeng patepang deui dina pedaran carita Sunda. Carita wadul dina judul Dasar Jodoh bagian anu katilu. Alhamdulillah pemirsa, urang ayeuna parantos dugi anu katilu gitu nya. Kumaha yeuh dararamang syukur upami dararamang mah Mang Ege oge sapara kanca dina danget ieu aya dina sehat walafiat sareng pamudah-mudahan urang sadayana sing aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Oge pamugi ku ayana ieu pedaran carita Sunda tiasa ngahibur ka pamirsa anu di mana wae ayana gitunya. Mangga tong nyangkolong ting kana waktos kumaha guaranana ieu carita Sunda dina judul Dasar Jodoh. Mangga urang ngamimitian. Ambuna lamun dipikir-pikir mah ku urangnya asa bet kumaha kitu tah kaayaan si Jasim tak meureun kaayaanana ku pedah teu parok jeung batur ngeun teh nya. Padahal mah si Jasim ge sarua we atuh jalma keneh bae anu sakuduna kudu dihargaan. Ngan kitu teh lah maklum. Nya abahna. Amu mah yang ngerasa perih, ngerasa sedih. Ku ayana nu jadi anak di kitu-kitu ku anak tetangga. Nya lah ngeunkeun wae amuna. Urang sing sabar sadrah tur pasrah we ka Nu Maha Kawasa. Ngeun kieu amuna. Kudu kumaha ieu urangnya? Sangkan ieu si Jasim ulah sampai kalalanjonan dina nyorang kahirupanana anu perih jeung perih wae. Tah kieu abahna nya lain berarti urang ngusir kanu jadi anak. Ai kahayang mah hayang ngahiji salalawasna. Ngeun sakirana abah boga kawauh tah pikeun nitipkeun anak urang. Ke. Oh inyanya. Abah oge boga kawauh tah. Ya sugan we masih kena aya di kieuna. Ya umurna mah teu beda jauh jeung abah. Ya aya cek paribasana pakolot-kolot supa lah. Di antarana beda 1 tahun meureunan kitu tah. Ngeun ayana teh manehna dipiliweungan jauh ka dieu jauh ka ditu. Ngeun eta kawau abah teh ambuna pangabisana lumayan. Boh dina segi lahirna nya anu kasebut silat teh meureunan. Dina kabatinanana ngeun haranjakalna abah mah waktu keur deukeut jeung manehna abah mah teu kabengbat-bengbat acan takana urusan nu kararitu. Ja abah mah resepna tani jeung tani wae kitu tah. Ngeun susuganan we ku ayana si Jasim di dinya engke manehna bisa saeutik-eutikeun ngala pangabisana keur kahirupan diri manehna lah. Ya moga-moga bae. Syukur wae ari teh mah aya kawauh abah. Ngan moga-moga wae bah. Aya keneh di kieuna. Iya ke. Abah saha dangarana? Oh nya. Abah Ramlan eta teh. Abah Ramlan anu aya di Paleuweungan. Leuweungna teh ngaranna Leuweung Cibung Bulang eta teh. Di belah wetan lembur ieu yo. Ya paling nggak setengah poe meureunan eta lamun ditempuh mah.
pokona mah kieu bae abahna. Mulai ti isukan mah geus anak urang jurungkeun bae. Susuganan manehna daekeun. Ya sapastina daekeun lah. Sabab manehna teh menurut cek abah mah geus moal tahan lila lah cicing di lemur ieu ku kaayaan babaturan anak anu seperti kitu. Karunya teuing hayang nama hayang salawasna ku kumpulan jeung nu jadi anak lah. Ya lumayan aya keur tutah-titaheun kitu. Ngendalah di kumaha heueuh. Meureunan kudu ngalalakon maneh Jasim. Ieu mah kieu wae ambuna anggur mah. Cing coba ngerokeun heula. Calukan. Anggur mah urang ngobrol we heulaanan ye. Bari jeung nunggu pitunuheun. Sajang jauheun ya kana pitunuheun. Arek dicalukan heula. Pastina macan sare manehna oge. Cing. Jasim. Aya naon ambu? Can sare. Tacan boro-boro hayang sare. Pikiran keur ambu radul kieu mah. Heueuh cing. Anggur ka dieu heula. Tuh, ditungguan ku abah geura. Aya obrolkeuneun cenah. Oh nya geus datang kitu abah tinu hajat. Geus ti tadi. Oh nya atuh. Rek Jasim teh tadinya atuh. Can sare maneh Jasim. Boro-boro hayang sare abah. Pikiran keur teu pararuguh kieu. Abah. Ieu Jasim ku babaturan dianggap naon nya? Nah teu dianggap jalma kitu. Kawes-wes we Jasim dikihan. Bari jeung cenah eta mah lain Jasim. Jurig cenah. Setan cenah. Nah nya gitu. Ulah sok kituan anak king. Ulah sok kituan. Asli Jasim teh jalma anak abah jeung anak ambu. Keun wae batur rek ngaranan jurig, rek ngaranan setan, rek ngaranan naonkeun. Keun wae lah. Meureun maraneh na anu jadi jurigna. Maraneh nak meureun setana keun jang sing sabar wae jang. Nya bah disabar-sabar ge eta mah kaayaan kieu-kieu teuing. Asabat kumaha abah ye Jasim geus kieu. Cik abah tolongan ye. Sabenerna mah kieu abah. Dipikir dibulak-balik. Dibeuweung lan diutahkeun. Asa tetumanina geus cicing di lemur ieu. Jasim masuk hayang lunta bleng kitu tah anu jae kitu. Anu jauh meureun jang meuni ku jae. Meureunan abahna ku saking jengkel-jengkelna kitu tah. Nembut jauh ge meuni jae. Atuh ari mah pamikiran Jasim aya seperti kitu nya teu naon. Lain berarti abah jeung ambu ngusir kanu jadi anak lain. Abah jeung ambu ge sapamadegan jeung hidup.
akur lamun kitu mah eta pamikiran teh Jang Jasim. Jeung pamikiran Abah, jeung pamikiran ambu asa ku akur pisan eta teh. Nah kumaha gitu Abah, ambu. Tah ieu ya anak king. Cing. Mulai diisukan mah Jang Jasim ku Abah rek di jurung. Luntak di lembur ieu sangka nyiar pangalaman jeung pangabisa. Susuganan ari tamal liar di lembur ieu bisa nambah-nambah luang. Sabab luang teh di papada urang. Sahanu nyaho. Ku lengkahna anu yakin, ku lengkahna anu pasti. Dibarengan hate niat aya tujuan urang, insya Allah pasti tinekanan jeung laksana. Adapun perjalanan loba dodoja loba coba adatna eta mah ngaranna ge kahirupan Yang. Nya bah ari tama masalah eta pasti bahkan kiwari ge ye Jasim geus manggih dodoja geus manggih coba anu sakieu beratna. Aya ngeun sugan we karep-karepnakeun mah anu tadina peurih jadi menang peurah. Tah itu Abah, ari Abah rek ngajurung Jasim teh ka mana Abah? Meureun kudu aya tujuan jeung kudu aya anu didatangan. tah aya kabeneran Jang. Aya kawauh Abah ngeun tempatna teh dipilih weungan jauh ka dieu jauh ka ditu. Ngaranna eta leuweung Cibung Bulang. Ari keur Jasim Abah mending keneh cicing di leuweung lah daripada di lembur jadi reregen mah. Ya teu naon Jang, heueuh ari kitu mah. Nu penting nama Ujang sing jongjon. Eta kawauh Abah teh anu katelah Abah Ramlan tah. Abah Ramlan? Iya Jang. Eta pangabisana lumayan Jang. Pangabisa dina main silatna, dina kabatinanana ngeun hanjakal Abah waktu keur jeung manehna keneh. Abah mah saeutik ge teu kabengbat. Ja Abah mah resep tatanen we nu aya. Susuganan beureun ke pangabisana bisa pindah ka Ujang, bisa dialak ku Ujang, bisa diulik kitu tah. Nya Abah, ieu carana mah memang Jasim kudu ngulik lah, kudu motekar ieu mah. Keun lah. Ieu Jasim sanajan kumaha ge kudu bisa ngabuktikeun ka urang dieu bahwa Jasim ge bisa seperti maranehna. Bahkan lamun ku bisa mah hayang leuwih ti maranehna ye Jasim ya. Heug anak king didoakeun ku ambu. Nu penting nama di ditu na ulah nyieun picarekeun. Kudu nurut, kudu patuh kana naon anu baris dipagahkeun ka diri Ujang. Ulah sok ngabantah, ulah sok bangkelangnya. Insyaallah ambu moal Jasim deh. Rek nurut, rek patuh ah.
percaya abah ge karena Jang Jasimah. Jang Jasimah jelema nurut, jelema patuh. Insya Allah Jang baris laksana cita-cita ujang. Nu penting nama sabar lan tawakal. Oge tanamkeun rasa jujur dina hate urangnya, dina hate ujang. Nya bah insya Allah bah. Ngan sebenarnya nama bah ambu Jasim berat ninggalkeun abah jeung ambu. Tapi dalah di kumaha ambu abah lamun Jasim di dieu bae meureun baris leuwih parna ngalaman nyeri hate teh. Teu naon Jang. Bang melaskeun we lah. Keun abah jeung ambu mah ulah pake kabeuberat. Ulah dijadikeun pikiran teuing. Anggur mah ujang sing panceg kana tujuan kitu tah. Keun ambu jeung abah mah nu penting nama orang siling doakeun we anak king. Kiwari geus we heulaanan urang reureuh we heulaanan. Urang sare we heulaanan. Geus penting ye lainan bisi kabeurangan. Keun lah. Isuk-isuk tatan-tatannya pikeun berangkat ka tempat tujuan ujang nyaeta ka Leuweung Cibung Bulang teh. Katambah-tambah abah geus tunduh ye. Nya Jang Jasim. Yuk mendingan orang sare heula. Nya abah ambu geus penting ye hari kieu mah reug hate Jasim ye. Ayo urang istirahat heula abah ambu. Ambuna. Aya naon ieu abahna? Geus isuk ya. Kamana si Jasim? Nah, can ketingali-tingali. Tadi maneh tos teu cai meureunan keur wiridan heula tadi teh. Ya meureun langsung salat subuh. Iya, syukur we, syukur atuh. Kumaha ieu? Geus disadiakeun sagalana. Bekal manehna jeung ieu ituna. Parantos abah tos disiapkeun. Padahal mah abahna asa lalawang nya nek ditinggalkeun kuno jadi anak. Abah ge sarua ari masalah kadinya mah geun rek kumaha deui atuh. Jalan hiji-hijina ieu pikeun ngubaran hate anak urang. Iwal ti jauh heula di lembur ieu lah. Sampikeun we lah. Abah percaya sapenuhna kana kawawa abah anu katelah abah Ramlan. Manehna mah jelema jujur, jelema bager, tur hade. Nyaahan deui ka sasama somea jeung insyaallah Jang Jasim oge pastilah bakal menang pangabisa di dinya. Ya moga-moga wae abahna. Moga-moga wae. Geuning Jasim Jang memeh kamana-mana memeh berangkat maksud abah deh cik
Diuk heula urang riung mung pulung heula. Dahar bareng ya isuk-isuk yang nu jadi kolot. Nya Abah. Ngen terus terang bae Bah. Ari hate mah ieu. Aduh. Asa teu tega ya ninggalkeun nu jadi kolot. Nya kaayaan Abah. Kaayaan ambu geus sakitu kaayaanana geus karolot. Butuh bantuan, butuh aya anu ngabantu. Ngendalah di kumaha Abah, ikhlaskeun bae nya Abahnya. Sabab jalan hiji-hijina ieu kudu lempang heula, kudu indit heula ti lembur ieu. Sangkan karo kahirupan Jasim teu kieu-kieu teuing. Ya syukur wae. Ari Jang Jasim geus buleud patekadan mah. Nya dasarna ge. Sing banglas, sing ikhlas. Jeung diniatan dina hate tujuan urang ge pan tujuan hade. Pamoga-moga wae lah. Jaga sing bisa kepetik hasilna ka ala buahna. Amin Abah, amin, amin. Anak king mengpeng isu keneh lain ambu ngusir lain ambu embung kacecingan kuno jadi anak mengpeng isu keneh supaya datang ka dituna ge henteu kapetingan. Nya sing Jang didoakeunnya ku Abah jeung ku Ambu sing kade di jalananya. Nya Ambu Abah mengpeng isu keneh Jasim merek mangkatnya doakeun Ambu Abah. Sok didoakeun ku Abah jeung Ambu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing sabar Jasim. Mangga wilujeng angkat anak king. Ku ambu didoakeun moga-moga cita-cita jeung kahayang maneh laksana. Lengkah aing sangkan bisa mawa lengkah anu bener-bener kana tujuan anu pake kahayang ku diri aing. Aing hayang boga pangabisa. Aing hayang ngaronjatkeun hirup. Keun anu geus nganyerikeun, anu geus ngahina, keun wae lah. Eta mah meureunan itung-itung obat wae. Itung-itung panggeuing ka diri aing. Memang lamun aing teu ngalaman saperti kieu, hirup aing teh monoton bae, pasti kieu jeung kieu bae. Heueuh lah. Moal aya pake kabeuberat kolot geus ngijinan dua-duana oge. Moga-moga we ya. Bisa panggih jeung anu ngaran Abah Ramlan. Kena ayana di leuweung ti Bumbulang. Wetaneun lembur ieu. Nya pernah ngadenge ngaran nama ta leuweung eta. Cik rek dijug-jug ku aing. Kudu mentas wahangan jak kesorak buruh cai tala. Moga-moga mah aya tukang keur mentas yeuh.
John aya naon ngagero-gero maneh Rosad lain asa ku kararesel kieu ye asa tambuh laku kumaha lamun urang ka sisi cai leuweung Cibung Bulang yuk aya naon urang museup lah lumayan sugan menang lauk itu tah ya kararesel kieu ye hayu atuh kabeneran ya uing ge can hayang teu ka mana ya apa ieu mah lah anggur nguseup we urang ayo lain eta John sabenerna mah uing mata keur peuting teh sabah-sabah ku ngaletak teh sabah-sabah ngaletakna nahan anu pake kaletek ku ilaing isan bahasa si Jasim dikiihan ku ilaing duh lamun nenggelkeun ka diri dewek geus kumaha boa dewek mah dasar jelema belegugnya cicing jeung cicing wah eta masih Jasim nek kumaha bisa ngalawan aja jelema bocil truk itu ieu ngalawan mah ngur podaran we lah jelema kitu ieu keur naon aya dia ge ngaheureun-heureun dunya doang ilaing mah ngomong bet kitu-kitu teuing ulah kitu ieu dinten teh ge paneta teh tatangga orang tatangga sih tatangga ngen teuing kunaon uing mah bet ijit teuing da kasih eta kasih Jasim asa teu ieu teh nya asa teu pararuguh lamun dihijian ku nu ngaran Jasim nya perbadinya nama dewek ge sarua ngan ari saeutik masuk aya bae rasa karunya mah kitu ya dinten teh ge kan manehna ge sarua jalema perbadinya mah ngan kan we lah eta urusan manehna ku dewek kakiihan keur peuting dasar mah memang dewek ge tengah aja barang teh si Jasim aya hadehna keun teuing jelema kitu ieu bisi mah engke jaga aya akibatna naon akibatna jelema kitu alah moal aya akibatna naon jelema model kitu mah lakadalah Jojon anu diobrolkeun ku urang itu jelemanan tuh itu mangkelukna keur ngadigle itu keur mudun tuh ka dieu nya ari urang mapan ya lewat dieu lewat pasisian ya rek nyarawah neangan tempat anu ngeunaheun manehna mah ditonggohkeun nek ka mana eta mangkeluk sunglahan salongo ke belah dieu dugulah digeli ke belah dieu nek ka mana nya keun urang nyumput bae heulanan ulah geura nembongan atuh mending nembongan keun urang doja bae urang lalaga lah urang ulah geura nembongan atuh aya kitu mah kudu mentas soangan kabelah mana ieu tukangnya di dieu teu aya pementasan aya ge batu kudu diluncat kumaha ieu nya nah teu ngagorobas uluh ieu mah siga aya nu ngabaledog teh batu geura untung teu kena aing walah lamun kana awak aing batu aduh kumaha boa aing deh mana aing keur geus sisi cai ieu aduh tonggong aing kena ku batu
Saha ieu nu ngabaledog ya. Ampun teuing. Hei. Saha nu geus ngabaledog aing? Saha? Keluar sia. Buludag kitu nya. Alah, ilaing sim. Sugan teh saha? Hampura. Di baledogna mah ku dewek sugan teh tunggul kaung. Oreng mah ilaing euy. Nah, sia. Nah, teu boga tetempohan kitu. Teu boga dedeuleuan, manya aya tunggul kaung leumpang. Aya tunggul kaung anu leumpang seperti anu ayeuna di baledog dewek. Pan meureun kasebutna teh ilaing mah tunggul kaung ajaib. Ai. Tong kitu-kitu teuing maneh Jojon. Nah, kurang puas ya ka aing nya. Keur peuting ngihan ieu ngabaledog. Nah, ieu ilaing buat kabina-bina teuing. Ulah kitu ya. Bisa aya akibatna ke jaga di akhir. Kumaha akibatna ya? Naon akibatna kana diri dewek seperti kitu kayaan maneh. Kayaan ilaing mah. Dah. Jon, ulah rosa-rosa teuing ulah sok kaleuweuh Pandinten teh ge sarua teh ge euy tatangga urang. Alah, ceceng maneh lah. Sad. Ieu mah kieu bae sad. Mendinganan kieu bae lah. Urang pahalaan bae. Teu tuah teu dosa batur nek pahalaan. Ais pokona mah geus kitu bae lah. Lamun ilaing nurut kana kahayang dewek, keku dewek lah di bere jeung ngarokok mah. Nah, ari ilaing dendam-dendam kunaon ye nya? Pokona mah eueuhkeun we lah ieu si ieu ulah aya di lembur urang lah kumaha bae carana. Saop dewek mah ijid euy. Teuing kunaon dewek teh nyaho ieu kayaan kana diri manehna bet hate teh bener-bener ngewa ya. Ari mararane sebenarnya rek kamararana ieu. Nah, amat teu pupuguh ngabaledog aing. Teu ngajak ka dieu oge neangan maneh. Neangan Jasim Surasim. Orang aya di dieu. Geus ieu mah kieu bae Sim. Maneh ulah aya deui di lemburnya. Mending ini di lembur ieu. Ari maneh Jon. Nah, ku rorosaanan ieu hewa ka aing. Emang aing dosa naon? Salah naon? Ka diri maneh. Nah, bet kitu-kitu teh. Ieu mah teu aya urusan dosa perdosaan, teu aya. Ngan pokona mah ulah aya di lembur ieu beh. Kudu aya pasal na ieu nanaon ge. Nya ari pasal nama geus teu hayang bae lah dibaturan ku anu ngaran Jasip. Kayaan jelema bucit rek kitu. Ngahina dia ka aing nya. Ngahina sih henteu, ya memang kenyataanna seperti itu. Ai. Betul harus teuing ya. Aya ku ararane teu aneh teu naon geus ieu mah sad. Ulah ragu-ragu lah. Ayo urang ning pahalaan bae. Teh heula. Lain ari dewek hayang nanya heula. Jon naon pasalna sih sabenerna? Ieu bet
Kalau leuwih amat ieu kana si Jasim. Lamun hayang nyaho mah pasalna heuge dibejakeun lah ku dewek. Ari pasal nama ieu waktu manehna keur kumpulan di sekolahan ari kami mah eta ku guru aya kieu kitu deh tadi palire tadi tanggapi nah ari si Jasim bari jeung jelema bodoh teu bisa nanaon eta guru bet nurut ka manehna mah jeung bager deh ka manehna mah ku dewek kana si Jasim disintruk. Nah, ari dewek mah nyintruk kana si Jasim, ari guru mah kana dewek mahalaan. Tah eta anu kahiji. Anu kaduana bahasa keur dinu Abah Haji tah. Abah Haji Dulman. Kunaon dinu Abah Haji kitu? Pan maneh nama dibere duit ku Abah Haji ari dewek henteu Pan duit pamarian ti Abah Haji Dulman keur aing pan di paling ku sia sakuduna mah aing lah nu hewa ka sia sabab sia nu geus maling duit aing pamer Abah Haji. Ari aing mah teu pogoh maling jabongan ari sia dibere aing henteu. Oh eta sasakala nama atuh jelas Jon ieu lain lah nu salah nah siga nu nek ngabela ari ngabela sih henteu ngeun heula ai kitu mah keun we urang mending singkirkeun we oge sabenerna mah ya dewek ge boga ka keheul mah kajengkel mah ngeun ari tama saparah-parah teh siga Jojon henteu lah anu mata kayu mendingan urang meungpeung di dieu lah sabab dewek nyeri hati euy dasar mah ku Abah Haji heueuh diwilah-wilah pan duit aing na ku sia di lebokna bari jeung ukur teh sapi rahasia wani-wani ngalaporkeun ka RT atuh dewek pan di sidang salah saha teu bisa pokona mah kaisin aing kanyere aing ya dibales ku aing kuari eta mah urusan maneh lah urusan sia sabab sia anu geus tutungah ka aing nya wajar wae aing ngalaporkeun ge anu jadi RT eta cenah di sidang nyabongan kasalahan salah sia cocongah sia nya bener-bener ngalawan sia siga nu hayang di pahalaan oge ya gesan urang ulah diengkeun lah ayo urang mending krapuk we lah cuman dewek ge sebenarnya buka kakeheul kana nu ngaran Jasim geus ulah ngomong urang geus atuh dewek ngalawan ari kitu mah ari bisa mah yo rasakan yo aduh ampun sapi rahasia karena ke direngkas guys tapi sawala kaya geus ieu mah orang paregon
Aregut. Aduh, aya are itu orang taliannya. Talian. Geus talian orang sabetkeun ka wahangan. Modar-modar dia akan buaya. Ampun. Aing hayang kana hirup. Aing Jon. Alah, mending modar sia geus. Pamirsa kaum dangu sadaya rupina urang cekepeun ledugi ka dieu pedaran carita Sunda, carita Wadul dina judul Dasar Jodoh bagian anu katilu. Hatur nuhun dina sagala perhatosanana sareng nyuhunkeun dihapunten bilih aya cariosan-cariosan anu kirang merenah ka kupingna oge dina tata cara penyampaianana sakali deui nyuhunkeun dihapunten. Mang Egi saparakanca bade amit mundur amit mungkur. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.